Dan ini apa sih kadang lah? Yang naon? Ah, biasa kontekan yang iya harim. Wah. Ye, ayo tuh. Cicing aing rek nyerang atuh cek aing ge. Huh, aing mah ganggu wae jadi we eleh. Heuh mah teh nginjem heula sakedeung aing mah da malila tuh. Sabaraha menit? 5 menit lah. Emang arek naon tuh ari maneh? Biasa rek kontekan jeung bebeb. Huh, nya eta ngaganggu wae. Oh, da tarung poe atuh meuni koret-koret teuing. Yo, lala teuing. Oh, ada yang sakedeung. Habo. Teu naon, Beb? Pira aku tuh wawuh ya, boga sabaraha hiji atuh Beb. Cari yo. Tuh wawuheun dan Kasaha? Ka urang geura. Udah mah nu urang HP na. Oh, tuh. Buraung. Naon, Beb? Ahmed iya Ahmed pira aku tuh wawuh astagfirullah. Heuh maklum atuh da nginjem HP na ge matak jadi loba nomorna ge atuh. Beb, kangen Beb, hayang panggih. Heuh hayu sukanya. Heuh siap dijemput. Heuh, siap. Dadah. Muah. Ya. Buru lah lila mana mah. Ya enggeus ya. Ah, lila mana mah 2 jam setengah. Ya Allah. 2 jam setengah 5 menit ke henteu. Aing balik lah. Hideng med mana mah. Naon? Konek nongkrong nungguan barudak. Lah embung aing isukan ketemuan di Kaburangan. Ya. Lima tog. Aing teu hideng. Aing sorangan. Geus ah, balik aing. Bi, kumaha manuk teh megar teh? Ah, maneh mah dimandian ge eueuh. Untung Bi teu megar ge. Mun megar asup ka maneh Bi? Asup kana naon, Sep? Asup ka maneh? Heuh kana naon? Nya kana ceuli atuh Pi. Oh, Pan endog teh di dieu, beureun mun megar asup ka dieu. Tapi heueuh nya, Sep. Heeh. Sep. Gila carita na ge, Sep. Kudu aya budak eta. Ke ke na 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 naraon Sep? Jawab, Sep. Urang mah can nanaon ge geus capek. Keur ulin, rek naon maneh ka dieu? Lila, tanya deui mah. Sep. Ngi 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 ngil ulin atuh urang. Hayu. Duh. Dihayukeun. Anjir. Kick dirata. Ah, iya mana main nu kitu oge. Iya, men saeutik deui, 2% deui. Naga na meureun hejo keneh. Lain naga ieu mah. Naon atuh? Kadal. Lain ari maneh kemana wae men? Akan gawe urang mah. Kamari nyaho teu anu nanyakeun maneh. Saha? Tukang tumleg. Tukang tumleg. Oh. Parah maneh mah men. Oh gawe. Tapi numleg gitu. Urang lain numleg-numleg teuing. Urang hayang panggih jeung si teteh-tetehna. Ah, ngomong we itu boga duit. Den, duit mah loba. Ngan di batur keneh. Nah, di batur. Beda duit batur ai maneh. Cager semua. Ai barudak ka mana? Teuing urang ge di dieu sorangan ti isuk. Ka mana nya? Men. Tuh si Ahmed. Heeh geuning. Gaya, ka mana mana? Biasa acara tuh. Ini jaket teh kering deh. Jaket burung ini sekadang. Oh, modal. Ah, burung kadang. Heeh. Cuman Motor mana mana, men? Ah, ya deh mah. Anter lah sekali. Ka mana? Ayolah anter. Tenang kayak di bensinan. Ya. Ayo. Ayo ayo. Itu. Ka mana? Daguan heula sakedeung. Bisnis heula. Urang mah diajak. Kedeung. Tah di dieu tis. Mana arek moal digambar? A a a a a a Halus teu, Sep? Halus. Buru bisi arek mah euy. Gambar enog di dieu si Epi ge halus. A a a a a Ha, hayang atuh. Sok arek gambar naon? A a a a a alusna naon Sep? Yo, rek naga apa orai? Apa elang? Bisa teu maneh kadal? Alah, citek kadal matis. Sok atuh pang nyieunkeun. Si Ahmed teh hideng. Gua teh ngajak. Nyok kitu mah dibere injem jaket. Yang barudak di mana? Di tempat biasa gitu. Men, kurang bensinan mana mah? Lah geus dorong we kagok teh nepi ieu lah. Ah, capek teh balik mana mah. Usah. Alusnya Sep. Halus. Belah. Nah, dari mana, Pi? Tulungan Den. Sebelah dieu tah. Heuh, kunaon? Capek. Ieu naon Sep? Capek kunaon ieu teh? Si Entis. Tuh make diajakan ulin. Si Asep. Kitu wae make ceurik maneh mah. Hayu mangkat. Bedol. Wah, ayo. Pi.